wariya'u sareng riya. Wariya'u sareng riya. Ari riya teh wa huwa ayat dubar rajul bi qalbihi ru'yatan nasi a'malahu. Disebat riya teh upami pamujat atanapi istri menuntut dina hatena kana hoyong ditingali dina sadaya pada melanana. Kitu riya namina. Lamun bade midamel kasaean teh kudu aya we jalmi anu mostingkeun manehna, ningali manehna. Lamun manehna katingali ku batur teh senang. Kan kitu riya. Lamun urang bade ibadah tidak harus banyak orang. Tidak perlu takut orang, tidak perlu dipuji orang. Karena memang kita melakukannya semata-mata karena Allah. Sampai lawan tina riya teh ikhlas. Sapertos urang ikhlas teh bade kaburatan. Jalmi nu bade kaburatan, perlu enggak ada orang lain yang tahu? Perlu enggak? Enggak kan? Apakah kita harus dilihat orang ketika kaburatan? Malahan teu hoyong kan? Jadi jalmi nu ikhlas mah awas jalmi nu kaburatan. Dia tidak ingin mendapat pujian, tidak ingin komen, bade nyarios kumaha-kumaha ge bae. Sabab urang teh kajamban teh sebuah kebutuhan. Nah ibadah ge kitu. Urang ge ibadah teh teu kudu melihat orang. Bade batur aya, bade teu aya, bade batur muji atanapi ngahina teu masalah. Urang teh nu ikhlas mah kitu. Jadi jalmi anu bade salat, bade puasa, bade ngaos, bade nanaon ge aya batur bae, kudu batur bae. Jadi tidak orang lain itu tidak menjadi penyempurna dalam hidupnya. Begitu nu ikhlas. Seperti jalmi bade sare. Hayang sare mah teu kuat. Apakah kita tidur teh butuh ada orang lain yang menyaksikan? Kan tidak. Mangsana urang geus tulung dah kebutuhan hidup teh ya, kebutuhan diri urang sare. Tah ibadah teh kedah dijadikeun kebutuhan. Ibadah ka Allah teh kudu jadi kebutuhan urang, bukan untuk menjadi tujuan dilihat orang. Kedah jadi kebutuhan. Tos tuang, urang tos lapar, keras tuang di bumi. Apakah perlu ada orang lain yang menyaksikan kita makan? Kan tidak perlu. Terus apakah perlu kita dikomen oleh orang lain kenapa makan dengan asin, kenapa makan dengan sayur? Kan tidak perlu. Ibadah ge kitu urang teh ka Allah. Bade nyarios kumaha wae batur, da ieu mah cek urang cek ilmu urang adalah sebuah ibadah, lakukan semua itu dengan murni lillahi ta'ala, semata-mata karena Allah. Urang ge hirup teh kudu karena Allah. Hidup teh ingin sok pusingan jadi jalma pedah aya batur ngomong ka urang goreng patur ka budak eta teh misalnya jalma eta terus urang jadi dowen jadi jatuh perasaan terkedah karena nanaon oge urang hidup teh lahir ka dunia urang teh sorangan kan teu perlu kan ngajak batur pernah teu kamu lahir ka dunia ngajak ulah batur urang mah mau ka kaluaran ge bareng gitu aya teh begitu kan ketika kita lahir ge masih mati juga kan tidak ada orang yang ngajak mati bareng. Ini kita mati bareng-bareng. Saya agak takut mati sendirian kan enggak ya? Hiji ku Allah dicabut. Kenapa kamu jadi ketika tidak ada orang terus tiba-tiba hati jadi tidak tenang? Sakarek tenang, lamun loba batur. Tah kengeng gitu. Eta teh riya teh segala sesuatu anu memang orang ingin melihat dirinya. Lamun teu ditingali ku batur teh aing sayang misalnya aing maneh mostingkeun diri sorangan dikirimkeun ke batur aya teh jelema anu mostingkeun dirina untuk sesuatu yang jelek lamun bade diposting kudu komplit sadayana lain keur tuang hungkul lain keur piknik hungkul memposting diri kan sok yang modalna teh postingkeun cadu adinya tingalikeun postingkeun ka batur bahwa maneh kekayaan kitu ternyata dina kehidupan aya sesuatu anu memang kita juga tidak layak menceritakannya pada orang lain. Seperti itu kan, privasi. Maka kurang kudu sok kaganggu segala rupa teh. Ditinggali teh batur. Nah, batur teh kadang-kadang ngagagalkeun perjalanan tujuan urang dina ngalakukeun hiji kalaku. Padahal selama apa yang akan kita lakukan itu baik dan benar, lakukan saja sendiri tanpa harus mengajak orang lain. Itulah yang disebut naon privasi kemandirian ya tekenge ngagagalkeun karena tujuan urang dina nggoni ibadah ka Allah karena tanpa ada orang
sholat misalnya, kurang ngajak sholat ke batur mungen, apakah kita juga jadi tidak sholat kan? Apa hebat? Urang sholat karena ini urusan urang hablum minal urusan diri urang sareng Allah masalah seperti maraneh hormat ka indung bapak teu kudu ningali batur pedah batur ke kakolotna belegug tuluy ku kamu dicontoh ada segitu deh kakolotna sok kurang ajar urang ge aku praktekkeun ka indung urang misalnya teu kudu kitu mau kegiatan baik lakukan sendiri kegiatan buruk tidak perlu orang melakukan karena keburukan ria jadi ria teh tapi teu sae lamun semata-mata jadi tujuan kumaha lamun urang ibadah teh ternyata aya nu merhatikeun tanpa ingin ditiru itu mah sanes ria berarti batur istifadah batur ngalap manfaat dari pelaksanaan ibadah urang. Misalnya orang ningali tekun beribadah kemudian jadi tergetar hati orang oge hoyong ibadah itu mah uswah hasanah contoh yang baik jadi tekengeng dicarekan batur karena urutan urang gara-gara urang sok ngalakukeun duha tahajud ngaos Quran tiba-tiba ada orang juga yang tertarik ya alhamdulillah bagi kita punya pahala memberikan teladan yang baik kepada orang lain padahal sebelumnya kita tidak ingin dan tidak ngajak orang ngan batur ya ningali ka urang sok kitu keras diteladani diikuti itu disebut sunnah hasanah mansana sunatan hasanah sepertos indung urang anu jilbab terus punya anak istri biasanya istri sok melihat gerak-gerik ibunya karena ibunya nganggo tudung terus maneh lagi nyokot tudung indungna kemudian dia memperagakan pakai jilbab di depan cermin kemudian munggah kelenggok seperti apa yang dia lihat ketika ibunya berdandan udah sok gitu terus budak teh minta man belikan tudung dong misalnya kata teh hal anu sunnah hal anu sae anu sebetulnya ibunya tidak menyuruh anak itu untuk berburu pada dasarnya cuma kebetulan saja si anak tertarik dengan penampilan ibunya tapi barudak sok mengidolakan bapaknya karena dia melihat apa yang dilakukan bapaknya menurut dirinya positif atau hebat atau bagus bapaknya jadi tentara pakaiannya seragam tentaranya sangat gagah kemudian si anak juga berpikir alangkah bahagianya kalau saya juga seperti ayah saya misalnya wajar tuh seperti itu ya wajar dosa tuh nyanyi sebab hidup ini kadang-kadang plagiat meniru orang hidup teh seperti barudak sholat ketika di sekolah mah teu dipraktekeun sholat teh ketika ka masjid budak teh ningali bapak-bapak teh takbir gitu ruku sujud terus dia teh ikut kemudian tasyahud asyhadu an la ilaha illallah mula-mula makan budak teh ningali bapak jatan belah dinya ieu katuhu ningang ngalieup manehna ka kenca nu belah dieu oge nunyuk bingung manehna itu nunyuk kita tungtungna duanana manehna nunyuk sabab cek manehna nu belah dieu manehna nunyuk teu ditingali leungeunna nu mana nu belah dieu nunyuk tungtungna teh dua kieu nunyuk kan sedang mencari jati diri eta dia belum tahu ilmu yang sebenarnya ari tasyahud teh kudu duana nah curug teh di kiteukeun atawa hiji dia belum sampai perbandingan muqaranah untuk memutuskan kemana dia harus tasyahud eta mah sanes ria uswah contoh oh ketika wudu teh kudu kitu kemudian si anak berpenampilan wudu seperti apa yang dia lihat iya nu dipentingkeun teh dina kehidupan karena nabi oge diutus ku Allah li naon laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah karena nabi juga lah diutus ke dunia oleh Allah sebagai nabi untuk memberi teladan-teladan jadi uswah hasanah teh bagian dari dakwah tak lamun maraneh bekerja dengan tekun melakukan sesuatu yang positif
Itu secara tidak langsung dakwah. Sanajan teu pernah nitah kamu, hei maneh kudu seperti urang, teu perlu, teu kedah nyarios kitu. Lamun kamu nyarios sae sopan ka babaturan, eta teh secara tidak langsung kamu adalah dakwah, dai, mengajak orang berkata yang baik. Lamun maneh ngomong goreng ka batu sarua jeung nyontoan ka batu. Ku pacak kata-kata urang anu kasar. Ngatawa nganisbatkeun batur kana hewan, anjing misalnya. Anjing sia ka mana anjing monyet. Eta teh kan sarua we jeung ka batur urang memposisikan orang lain makhluk yang hina tanpa disadari. Coba kamu katakan yang baik-baik, Kang, kemana Kang? Neng, kemana Neng? Teh misalnya kata-kata yang baik-baik. Ai sia kemana wae anjing sia. Ai sia ke anjing sia. Da kan sarua, ai sia anjing. Tungtung namanya lagi ku sabab ceuk baturna. Sia anjing kemana wae. Wah tungtung teh kan dua ai. Itu anjing main lagi. Anjing duaan. Ai anjing cenah. Ai anjing cenah. Kesep-kesep baturna maneh anjing ari maneh anjing kemana wae. Ku sabab urang ka batur nyebut eta si anjing kemana wae. Balik nanti ditu kan sarua. Jadi memang kata-kata itu akan jadi resonansi. Jadi kembali ka diri urang menepuk air di dulang. Seperti maneh ngagorowok ka jero sumur. Aya geumanana teh. Resonansinya kan ayah menepuk air di dulang karena orang ngomong nak itu ke batu balik gitu deh kan orang. Jadi berkata yang baik adalah dakwah, melakukan sesuatu yang baik adalah dakwah. Pokoknya sadayana pada melan secara tidak langsung kamu teh dakwah. Ngaji dakwah, ngajak batu ngaji kan mana ngaji naon teh aku kurang milu kan seperti damel mana gawe di mana kurang asupkeun atau kurang milu misalnya hayu kurang didaftarkeun atau kurang diusulkeun kurang dilaporkeun kan jadi kemarin itu dakwah sebetulnya. Semakin banyak kamu melakukan kegiatan positif kemudian banyak orang yang tertarik, kamu akan mendapatkan tambahan pahala karena maparin contoh anu nya itu jami anu maksiat. Semakin banyak kemaksiatan yang dilakukan, kemudian banyak pengikut dari kemaksiatan itu, maka yang pertama memberikan teladan mendapatkan kiriman dosa dari orang-orang yang mengikuti di belakangnya. Itu bahaya. Takbarane calon bapak, calon ibu, sanajan mungkin belum terpikir untuk menikah, tapi ke depan kamu wayahna bakal kudu jadi induk. Bade kumaha? Ibu di masa yang akan datang, namun perilakunya di ayeuna tos tidak positif. Banyak sesuatu yang mubazir, waktu yang tersia-siakan, padahal kita masih membutuhkan banyak pengalaman, banyak pengetahuan, banyak keterampilan kamu menyongsong masa depan. Kita pengen dia disia-siakan masa-masa seperti ayeuna kamu ini hanya sebentar saja, masa muda itu hanya sebentar. Setelah saatnya kamu nikah, kamu tidak akan disebut muda lagi. Kamu sudah menjadi seorang ayah, kamu menjadi calon seorang ibu. Sesah terus kawin tos. Perlu dikadinya masa muda terus lebih kawin. Oke, bakal jadi posisi seseorang yang sudah berumah tangga. Bakal jadi ibu-ibu, bapak-bapak gitu. Terus nikah, nican kawin main bebas disebut lagi masa-masa lajang, masa-masa kamu bisa menentukan keinginan kamu sendiri. Apa masalah? Lakukan hal-hal positif dan itu akan membawa kebaikan banyak dalam kehidupan. Wal ujubu oge dosa nahatete ujub mah memandang diri mampu. Disebutkan dina kitab nage ujub teh naon ru'yatul ibadah wasti adamuha minal abdi. Dia memandang ibadah dan menganggap ibadahnya hebat. Tidak dan mengalahkan kemampuan orang lain. Nah, begitu disebut ujub mah jalmi anu sok boga perasaan. Pokoknya apa yang saya lakukan lebih baik dari apa yang dilakukan oleh orang lain. Kalau gitu ujub. Maneh mah kur ngajelang teh kur kilometer, kurang 5 meter ge kuat. Atau sok tingali lamun ujelang-ajelang kan barudak sok aya kan solokan. Ngajelang tina gigir sisi belah dia ka sisi belah ditu. Aya anu nepi, aya anu setengah hate.
Nepi moal nepi dina diuji coba calana bisi gejed ge ngajeleng bisa wae tapi aya nu ngajeleng tuntas sampai ke sana karena memang kakinya memadai, fasilitasnya memadai dan tenagana kuat. Aya anu memang sukuna keur bermasalah ari ngajeleng kudu panjang. Eta teh dua kemungkinan bisa hasil dan tidak hasil. Itulah kita-kita. Istri ge sami. Istri pamuget sami. Sadayana rek menentukan keputusan pasti disesuaikan dengan fasilitas diri orang sorangan. Tong ngajeleng kira-kira mana bakal dikusruk. Sok we ajeun tinggi ancuban walunganana daripada ngajeleng tanpa perhatian, tanpa perhitungan akhirnya dikusruk. Pak naon tarang bencenu di sadaran pangke biayana kosna biayana akan lebih ribu lebih banyak. Dilakukan segala sesuatu dengan penuh pertimbangan karena fasilitas atau kemampuan diri orang masing udah ujub pengen ujub batur ibadah 2 rakaat orang yang 4 rakaat padahal belum tentu mampu. Lakukan saja yang wajar sesuai dengan kemampuan orang masing. Wal ujubu bi taatillah sareng ujub karena taat ka Gusti Allah. Tidak